Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillah fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa rasula ba'dah. Amma ba'd, faqala Allah ta'ala fi kitabihil hakim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, qad bayyana lakumul ayati in kuntum ta'qilun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqimas salata wa tu'tiyaz zakata wa tasuma ramadana wa tahijjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Hadirin ikhwatu iman rahimani Allah wa iyyakum. Alhamdulillah kita dapat bersua kembali dalam kegiatan rutin Masjid Al-Jihad, pengajian di malam Jumat. Mudah-mudahan dalam kesempatan majelis kali ini tidak mengurangi semangat, tidak mengurangi spirit untuk menuntut ilmu, sebab harapan kita tiada lain berdasarkan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, man kharaja fi thalabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Sing saha anu kaluar ti imahna pikeun nyiar ilmu, maka manehna aya dina jalan Allah nepi ka balik deui ka imahna. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Kala ieu teh teu sawios bahasa Indonesia. Ata napi campur bae nya, daes campur ke raos gitu. Orang campurkeun bae. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Kehidupan kita sebagai manusia dalam kehidupan sehari-hari tentu kita tidak lepas dari yang namanya manusia juga. Kita sebagai manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini tertera di dalam Quran surat Az-Zariyat ayat 56. Allah berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah tidak, kata Allah, aku tidak menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Nah, secara selintas ini menjadi pertanyaan. Ya. Sedikit untuk wawasan ilmu. Jadi, ketika ada wama khalaqtu di sana, maknanya kita ambil seperti apa? Aku tidak menciptakan. Kalau sebatas sampai sana, muncul pertanyaan. Berarti apakah kita itu diciptakan? Kan seperti itu. Jadi patarosana teh bupa. Nah, orang teh diugakeun diciptakan ku Allah. Sedangkan kalimatnya nu tadi wa ma khalaqtu. Aku tidak menciptakan, kata Allah. Nah, kalau dari segi makna kita telisik lebih jauh lagi. Wa ma di sana artinya tidak. Itu disebut nafi. Artinya meniadakan. Meniadakan apa? Kalimat sesudahnya. Khalaqtu. Jadi tidak menciptakan. Khalaqtu di sana disebut manfi, yang ditiadakan.
Dijelaskan lagi oleh kalimat selanjutnya, apa yang ditiadakan? Al-jinna wal insa. Nah, itu terdiri dari nafi dan manfi. Yang huruf yang meniadakan dan juga yang ditiadakan. Kemudian dilanjutkan dengan illa. Illa liya'budun. Illa di sana berarti istisna atau pengecualian. Kalaulah tidak ada illa, maka benar-benar kita tidak diciptakan. Maka illa di sana kita sebut sebagai isbat. Huruf atau alat yang menetapkan. Sedangkan kalimat selanjutnya liya'budun, untuk beribadah kepadaku, kata Allah, maka itu disebut musbat, yang ditetapkan. Asalnya tidak ada, maka menjadi ada. Bukan asalnya ada, tapi menjadi ada. Bukan wujud, tapi mewujud. Gitu, jadi diadakan. Jadi kita itu ada sebab diadakan, bukan ada dalam artian wujud. Sebab yang wujud hanya Allah Azza wa Jalla. Nah, itu hanya pembukaan saja. Kemudian setelah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sebagai manusia, kita sebagai makhluk sosial yang senang berkomunikasi, yang suka berinteraksi dengan manusia yang lainnya. Nah, maka kita memerlukan yang namanya bahasa. Bahasa menempati koridor yang paling fundamental, yang paling prinsipil dalam kehidupan bersosial antar sesama manusia, antar sesama individu. Apa contohnya? Nah, ketika seseorang mengatakan suatu kata kepada yang lainnya, maka ada konsekuensi logis dari kata tersebut. Jadi ketika seseorang mengeluarkan kata dari lisannya, kemudian didengar oleh lawan bicaranya, maka lawan bicaranya setelah mendengar perkataannya akan muncul akibat hukum, terus akibat kesimpulan, dan akibat bersikap. Nah, jadi nalika orang contohkeun atunya Bu Pak, nalika simkuring atau napi tong simkuringnya, Bapak miwah Ibu sadayana miwarang kamurang kalih. Nah, ibu dakti teh dahar wae gitu minangka namanya. Terus dititah ku urang teh, jang geura dahar. Nah, sekali di jang geura dahar gitu. Ayeuna nu jadi patarosan teh eta budak teh nya lompatna ka WC atawa ka kamar tidur. Halo Bu, tos fokus dia. Tah, nalika ibu mewah bapak ngucapkeun jang geura dahar, eta budak teh lompat ka jamban atau ka kamar tidur. Nah, untuk keharti cenah pertanyaan teh. Ibu teh jo ngajawab ka dapur cenah bieu, jo ka pawon cenah. Aya ngajawab ka meja makan, kan bieu teh kitu. Sedangkan dina pilihana tadi ka mana? Ka WC jeung ka kamar tidur. Cikan bade milih nu mana? Nah, itu ngaharulang. Ibu-ibu biasa nang majawaler mah. Nalika miwarang nya sekali di miwarang kamurang kali geura dahar. Eta budak teh lompatna ka mana? Ka cai eta cai. Tah kitu nya anu ngajawab ka cai mah berarti eta nurut kana pilihan. Nya ari ngajawab ka dapur mah teu nurut kana pilihan. Jadi mana nu bener? Aja orang wihandi. Tah.
Terus ibu teh pasti ngajawab ka pawon, ka dapur, atau ka meja makan. Nah ibu tiasa nangtukeun sapertos kitu. Sabab nalika kecap anu dikeluarkeun ku simkuring tadi dahar, maka tos jadi naon namina teh? Tos jadi pandangan umum atanapi tos janten kebiasaan anu biasana tuang maka ka dapur gitu. Berarti kata dahar teh sakti katanya mengkeut muncul di patarosan tos di dapur eta budak teh nyandak baskom atanapi boboko piring pasti gitu kan ya. Berarti tina kecap dahar dua tah. Terus nyandak piring, nyandak kesik, nyandak semen. Kan jadi liar pertanyaan anak itu mahnya. Maka ibu bakal ngawaler sangu cenah kitu. Terus tilu tanya. Ini tos nyandak sangu, aya didinya lauk dua. Anu hiji hirup, nu hiji pae. Mana nu rek dibawa ku eta budak? Hah? Nu asak, tak gitunya. Tak berarti tina kecap dahar hungkul ge. Hiji dua tilu opat. Tek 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 tek. Aya opat kasimpulan. Plus opat sikap anu dicokot ku eta budak. Nah eta. Jadi pertama-tama itu kata sangat penting untuk konsekuensi logis yang bisa disimpulkan dan bisa diambil tindakan. Nah gitunya. Matakan upami ibu sinareng bapa sadayana perhatoskeun Al-Qur'an surah Allah Subhanahu wa taala dina surat Al-Baqarah wa 'allama Adamal asma'a kullaha cenah tuh. Jeung nalika Allah ngajarkeun ka Adam al-asma'a ngaran-ngaran. Al-asma' teh tos bentuk jama, tos bentuk anu loba, bahasa lagi nama plural gitu nya. Ditambihan deui kullaha sadayana. Lebih malihan dina tafsirna diuningakeun. Dugikeun ka bawang bodas, bawang beureum, bonteng, kacang. Diuningakeun, diwulangkeun ka Adam ku Allah Subhanahu wa taala. Kapanan gitu anu pang mimitina diwulangkeun ka manusia teh. Tah, gitunya. Ikhwati iman rahimakumullah. Anu salajengna naha gitunya. Kekecapan sangat penting dalam kehidupan kita sehari-hari. Mengapa kalimat atau kata itu sangat penting? Sampai-sampai yang paling pertama diajarkan oleh Allah kepada manusia, kepada Adam itu adalah perihal kata. Nah, sabab manusia ku Allah dipaparinan hiji perkara anu pang luar biasana, punten anu luar biasa nyaeta akal. Khotiman rahimakumullah. Jadi kata-kata anu dikaluarkeun ku manusia eta bisa dicerna, teras bisa disimpulkeun, teras bisa diambil sikap. Nah, kan urang ningali sikap nalika urang ningali respon ti batur teh henteu tina cariosan hungkul. Tah ieu anu nyababkeun sikap di antara urang kaum muslimin beda-beda dina ibadah khususna. Nah, itu mah kitu kurban teh, ieu mah kieu kurban teh. Nah, salat itu mah kitu, salat ieu mah kieu. Takbirna beda, tahiyatna beda. Ya, sareng saja bina ngaduaana beda. Nah, sebab cara nyimpulkeun tina kekecapanana beda. Maka kadituna bakal beda oge dina bersikap. Ikhwati iman rahimakumullah. Jeung aya deui kekecapan
anu ieu kekecapan teh disebut likasrotil istimal. Cekan Bu. Ari ieu namina naon? Indung leungeun, indung ramo. Jempol leres. Terus aya sebatana deui nya. Ieu teh indung ramo, indung leungeun. Ibu jari. Teh aya deui eta mah pilihanna ngan dua. Indung ramo, indung leungeun. Biasana sambil dialog we nya meh teu monolog ting. Indung leungeun nya biasana mah. Padahal indung ramo ieu teh. Mah indung leungeun sagede kieu. Kan gitu. Tah. Jadi pertarosana mending keneh salah tapi lumrah gitu nya. Atanapi bener tapi diantepkeun. Mending keneh salah tapi lumrah atanapi bener teu kapake. Mending keneh salah tapi lumrah dina bahasa mah gitu. Heup cukup dina bahasa. Salah tapi lumrah tiasa diangge. Contoh anu sanesna kumaha? Contoh anu sanesna dina bahasa Arab aya kecap masjidun. Nah, urang sadayana enak keur di masjidnya riung mungpulung mihar ridho Allah. Masjidun eta teh tina kecap naon mun dijujut tina ilmu sorof. Ilmu sorof teh ilmu perubahan, ilmu metamorfosa kata dina bahasa Arab kitu nya. Pami dijujut eta tina sajada yas judu sujudan kan gitu. Tah, ari masjid teh artina tempat sujud. Tah numutkeun bahasa mah lepat masjidun teh. Kedahna mas jadun gitu, tempat sujud teh. Tapi kumargi likasrotil istimal sering digunakeun eta kecap teh eta basa teh maka kengeng dina bahasa mah urang nurut kalumrahan, kailaharan gitu. Maka weh disebut masjid. Lebet deui kana ayat anu disebut likasrotil istimal. Anu sering digunakeun. Ayeuna nahan naon pangna dina surat Al-Fatihah ayat kahiji. Bismillahirrahmanirrahim sering dikedalkeun ku urang nalika salat, nalika bade neda sareng sajabina. Pami diperhatoskeun naha kecapna didinya bismi kuduna aya hamzatul wasli kan gitu. Bismi cobi komparatifkeun bandingkeun sareng surat Al-Alaq ayat kahiji. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bismi di sana menggunakan hamzatul wasli setelah ba. Soknya kecek ku ibu ku bapak sadayana. Naon ieu nu nyababkeunana? Tah, ieu ditinjau dari segi kronologis turun ayat, turun surat. Dalam kitab I'rabul Quran disebutkan, saya lupa lagi pengarangnya, menyebutkan bahwa bismillah di dalam surat Al-Fatihah tidak memakai hamzatul wasli karena alasannya likasrotil istimal, karena sering digunakan. Dan juga Imam Wahbah Zuhaili, pengarang tafsir Al-Munir juga menjelaskan, jadi Al-Fatihah itu bismillahnya tidak pakai hamzatul wasli karena ini disebabkan kronologis turunnya ayat. Kalau kita telisik lebih jauh, teliti lebih jauh, maka akan kita dapati bahwa yang turun pertama kali itu surat Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Nah, cara penulisannya meskipun dialeknya sama, cara bacanya sama, penulisannya berbeda. Pertama-tama kali turun Allah memberitahukan bahwa ini ismun di sana. Dicantumkan hamzatul waslinya. Nah, kemudian turun surat Al-Mudaththir ayat 1 sampai 7 kata Dr. Wahbah Zuhaili. Lama, senggang waktu lama, dan bismillah itu sering digunakan. Lalu turunlah surat Al-Fatihah akhirnya yang ketiga kalinya.
maka cara penulisannya itu ditiadakan hamzatul wasli di ayat 1. Nah, itu alasan likasrotil istimal, ya, sering digunakan dalam keseharian, dalam berdoa dan lain sebagainya. Ikhwati iman rahimani wa rahimani Allah, rahimani wa rahimakumullah. Selanjutnya kita kembali kepada yang tadi, apa itu yang dimaksud akal? Ya. Tadi pertanyaannya, kata-kata itu sangat penting karena kita diberi akal oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apa yang disebut akal itu sendiri? Menurut Imam Quraisy Shihab dalam kitabnya Wawasan Al-Qur'an, beliau menjelaskan bahwa yang disebut akal itu, ari akal itu bahasa Sunda, bahasa Indonesia, Bu? Akal bahasa Indonesia, bahasa Sunda? Bahasa Arab, Bu. Bahasa Arab, aklun, gitunya, ngangge kof, sanes ngangge kaf. Tahsawur Imam Quraisy Shihab, anu disebut akal teh nyaeta akdun. Akdun. Nah, anu disebut akdun teh akad geningan. Sok aya akad nikah, akad jual beli. Nah, artina akad teh pengikat, mengikat. Jadi akal itu mengikat. Selaras dengan fungsinya bahwa akal itu mengikat. Jika tadi contohna, Bu, nalika abdi nyebatkeun dahar, ya, maka dibeungkeut tah tos jadi akalnya. Ku ibu miwah bapak sadayana teh, oh nya mun dahar teh budak teh ka dapur, mawa piring, mawa sangu, mawa lauk nu asak. Tah eta teh kasimpulan anu dibeungkeut ku akal. Jadi akal itu mengikat setiap informasi yang diterima oleh panca indera. Eta akal namina. Coba ibu, nalika ibu teu acan terang abdi, ya imam minangka anu teu acan terang abdi, yen abdi teh kieu nya parhan teh anu kitu, suarana kitu, beungeutna kasep, atuh pada manya da geulis atuh, da istri geulis mah. Suarana kitu gitunya, sareng sajabina. Nah, maka ayeuna tos terang, oh eta parhan teh nu kitu, carana kitu, leumpangna kitu, pamenteuna model kitu, sareng sajabina tuluy we engke teh tepang deui sabulan kemudian, malihan satahun kemudian. Nya, jeuh ngadangu ceramah simkuring, contoh gitu nya. Oh, nya terang eta mah parahan teh cenah. Naon eta anu berfungsi akal, meungkeut gitu. Jadi nalika manusia nempo nu anyar, ngadenge nu anyar, ngambe nu anyar, ngarasa nu anyar, maka eta teh dibeungkeut ku nu ngaranna akal. Gitu. Ikhwatu iman rahimakumullah, eta nu disebut akal teh. Tapi aya sababaraha kondisi nalika akal teu berfungsi. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam riwayatnya Abu Dawud, kemudian disahihkan oleh Syekh Al-Albani, dan ini sering dibahas juga, rufi'al qalamu an salasatin. Nah, hadis ini juga sebagai bebas dari taklif, bebas dari beban. Jadi hukum-hukum syariat-syariat tidak berlaku untuk tiga kondisi seperti ini. Rufi'al qalamu an salasatin.
supena diangkat atau dibebaskan dari 3 perkara. Nah, gitunya. Anin naimi hatta yastayqiza. Anu kahiji anu sare nepikeun ka manehna hudang. Ya, maka manehna akalna moal berfungsi. Sok we cobi. Bonya bapak nuju kolam terus we ajak ngobrol ku ibu. Ngajawab moal. Ngajawab moal. Berarti saha anu salah atuh? Berarti nu salah teh nu nanya gitu. Geus nyaho raider ditanya tuluy. Ya moal ngerespon moal sabab akalna keur istirahat. Moal berfungsi. Hatta yastaiqizo kajaba mun hudang manehna maka manehanana bakal ngarespon si akalna teh gitu. Eta nu kahiji. Anu kadua wa anis sobiyyi hatta yahtalima. Budak leutik nepikeun ka manehna mimpi basah atau dewasa. Ya, budak leutik kegaduhan akal tapi belum sempurna untuk difungsikan. Dia akan sempurna ketika dia sudah beranjak dewasa setelah melewati mimpi basah. Maka akalnya akan berfungsi dengan baik. Ya. Jadi tadi nalika kusim kuring ditaros, budak leutik di piwarang dahar, terus ka WC atau ka kamar tidur, tiasa bapak mewah ibu ngajawab ka WC, sabab objek nage budak leutik, can ngartieun wajar. Tapi budak leutik ge da biasana geus ngartieun. Nah, gitunya. Maka kacida ageng pahalana guru TK, ibu kalih rama anu ngatik ngadidik ti leutik ngarah ngawarah ti bubudak anu jadi murang kalihna sangkan diajarkeun tah nu kieu teh cai jerona kitunya. Ieu teh cup namina, nu kieu gelas, nu kieu piring dijelaskeun gitu. Nepikeun ka umur 2 tahun ge bisa nyarios nuduhkeun barang, nuduhkeun benda sanajan balelol keneh. Gitu. Jadi kacida ageng pahalana anu ngajarkeun perkara anu sepele padahal eta teh 2 pele gitu. Nya kacida pentingna dina perihal bahasa, dina perihal kecap. Nah, eta nu kadua. Nya budak leutik nepikeun ka manehna dewasa. Anu katilu wa anil majnuni hatta yaqila. Anu akalna teu berfungsi nyaeta nu gelo nepikeun ka manehna sadar. Anu mabok eta kalebet majnun. Nah, sabab al khomru satrul akli. Ari khomer teh barang anu ngamabokeun teh boh naon jenisna eta teh nutup kana akal. Maka akalna teu berfungsi, maka manehanana bisa kakategorikeun majnun tadi. Gelo. Ikhwati iman rahimakumullah. Tah, eta ngeunaan akal anu teu berfungsi. Nyaeta anu tadi nembe dijelaskeun. Sarta jalma-jalma anu nembe disebatkeun anu nuju kulem teu keuna ku beban hukum-hukum, ku syariat-syariat. Nya samodel salat atanapi ibadah-ibadah nu sanesna. Nah, sabab akalna nuju istirahat. Kitu deui pahala jeung dosa dicatatkeun keur jalma anu tos yahtalima, anu tos balik, anu tos mimpi basah. Da budak leutik mah teu acan. Gitu. Jadi meungpeung minangkananya orang sadayana gaduh murang kalih teu acan dewasa tah didinya digemblengna teh. Bahaya nalika murang kalih tos dewasa, tos bisa mikir, tuluy ku urang dididik. Nya ku urang teh rada dipaksa. Ngarah salat, ngarah puasa, ngarah sakola gitu. Tapi manehanana bisa mikir sorangan.
Eta anu antukna lolobana budak teh ngalawan kanu jadi kolotna. Ikhwati iman rahimakumullah, kitu deui jalmi anu teu sadar, jalmi nu gelo, ieu teu kakeunaan ku beban hukum. Jadi nalika aya tepang jeung urang kitu nya anu akalna rusak alias majnun tong disengsarikeun ku urang. Naha? Da eta lain bahan lelucon. Kumaha atuh sikap urang? Nyadarkeun. Atanapi kumaha? Antepkeun. Bingungnya urang mayunan jalmi anu majnun sapertos kitu. Tah eta tilu kondisi nalika manehanana teu keuna ku taklif atanapi beban hukum syariat Allah Subhanahu wa taala. Ibu dan bapak sekalian, kemudian ada pertanyaan. Kalaulah akal dipakai dengan sebenar-benarnya, sesuai dengan fungsinya, dihubungkan dengan yang itu, dihubungkan dengan yang ini, harus seperti itu, harus seperti ini. Nah, gitunya. Maka patarosanana bakal aya nu bager moal. Sakali deui. Jadi nalika akal dipungsikeun nya dikaitkeun siga tadi nu disebut dahar teh kieu, nu disebut sare teh kieu nya melahirkan berbagai kesimpulan, dipakai dengan sebaik-baiknya, maka bakal aya jalmi nu bager moal. Bakal aya jalmi nu bager. Bisa bager moal. Lamun dipungsikeun eta akal teu bisa. Bisa, Bu, gitu. Ya. Matakan nalika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditaros ku para sahabat, "Ya Rasulullah, ma huwal ismu? Ma huwal birru?" Nun Gusti Rasul, ari nu disebut dosa teh naon, anu disebut kahadean teh naon gitu. Maka saur Rasul kumaha? Istafti qalbaka, saur Rasul teh. Tanyakeun we ka diri maneh sorangan. Tanyakeun kana hate. Maksudna engke berkaitan jeung akal oge. Gitu. Ya, ayeuna aya bahasa anu rada nyeleneh kitu nya. Balihan ti tos lami oge tos aya ieu statement teh. Jadi mending urang teh milih pamimpin kafir tapi bager atanapi pamimpin muslim anu jahat. Kumaha tah, Bu? Ya. Urang teh mimpin ayeuna urang bade ieu nya pemilu 2024 kamari simkuring jadi pantarlih. Tanya kaping 14 Februari ingat keneh engke teh 14 Februari 2024 baris aya pemilu. Tah, ayeuna urang teh bakal milih gitu. Sanajan ayeuna misalkan muslim sadayana nya. Tapi ayeuna sok aya wae statement teh mending milih pamimpin nu kafir tapi bager atanapi pamimpin muslim tapi jahat. Mending nu mana, Bu? Nah, hanya jarempe. Mending pamimpin muslim tapi bager cenah gitu. Ya mudah-mudahan kayak pamimpinna samodel gitu. Tah, naon maksud simkuring? Maksudna teu aya kaitanana bager jeung agama gitu. Orang contohkeun deui punya nalika ayeuna ibu sinareng bapa aya teh di dieu. Aya budak hayang bager mah ka pesantrenkeun we, aya teh nu kitu. Ayanya tuh kan ngaku ayeuna mah. Mun hayang budak bager teh sok ka pesantrenkeun cenah kitu. Terus teh ibu hoyong seueur artos keur balanja keur sadi dinten. Terus udah disarankeun juga ngaji ke masjid. Nya rezekina bakal jembar cenah kitu. Terus teh bapak sami
hutang sametan ngameh kabayar sok gerang ngaji ngadoa ka Allah. Geus sabulan berjalan ngaji, budak oge di ka pesantrenkeun 2 bulan, 3 bulan. Geuningan sabulan les teu aya deui ngaji gitu nya. Ka mana ditanya-tanya teh. Nya cenah eueuh epekna cenah gitu. Budak balik teu pesantren karon beuki ngalunjak. Beuki culangung. Terus ibu gitu nya. Kadon beuki miskin cenah bapak hutang beuki ngalobaan. Tah gitu. Naon maksudna? Saha engke nu kasalahkeunna? Budak kadon beuki bontongor pasantren. Ya. Terus saha nu kasalahkeun deui ibu sareng bapak tadi gaduhan sawangan ka payuna bakal kieu pengajian bakal salah gitu. Jadi bager teu aya kaitanna jeung agama gitu. Atuh kumaha kaitanana jeung agama kan gitu. Nu jadi pertarosan teh. Orang candak deui dina sejarah kapungkur. Bu, Utsman bin Affan teh bageurna ti samemeh Islam ti saatos lebat Islam. Utsman bin Affan berehan kacida sok mere maweh ka batur. Nah, tirah ti samemeh lebat Islam. Abu Bakar As-Siddiq sami nya sareng sahabat-sahabat anu sanesna komo Salman Al-Farisi anu bersih hateuna. Bager eta teh ti samemeh lebat Islam. Tong kagok atunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bageurna ti samemehna diutus jadi nabi ti saatosna. Ti samemehna mata gelar Al-Amin di dinya teh anu disematkeun ka Nabi Muhammad. Ya dapat dipercaya kan gitu Nabi Muhammad mah. Kaum kafir Quraisy nitipkeun barang daganganana sangkan didagangkeun ku Nabi Muhammad. Ya angkat kasam sareng mangna Abu Thalib. Nalika mulih deui tah barangna nyesa sakieu ieu batina sakieu. Teu aya nu kirang sakedik oge. Matak digelari Al-Amin Nabi Muhammad. Eta teh samemeh diutus jadi nabi gitu. Diutus jadi nabi yuswa 40 tahun. Nya dina tahun 610 Masehi di Gua Hiro. Sedangkan ieu keur anom keneh tuh tebih. Jadi bageurna teh ti samemeh diutus jadi nabi. Tah ieu maksudna anu bageur mah teu aya kaitanana jeung agama. Da eta mah anu main akal budi manusia. Nya urang contohkeun deui zaman kiwari pemain bola anu hebat teh sausanya Cristiano Ronaldo teh. Tah basa aya virus corona anjeunna nyieun rumah sakit keur kamaslahatan manusia. Nya terus nyumbang ka Palestina. Benci ka Israel. Sedangkan Kristiano ngaranna oge gitu. Kristen agamana lain Islam. Bager kapanan cek ukuran manusia, cek akal manusia. Tapi teu make agama gitu. Maka anu ngaranna bager tanya kudu ditempatkeun, kudu diwates gitu kunaon ku agama eta kaitanana. Nah gitu. Jadi kaitanana akal jeung agama teh naon? Gitu keur ngajaga kajujuran. Ya. Sok we ayeuna anu bager nya anu kafir seueur bisa nu bager, non muslim seueur bisa nu bager, ceuk akal manusia. Tapi ente cek agama mah kan gitu. Maka kejujuran ieu kaitanana akal jeung agama. Nah gitu. Jadi kaitan antara akal budi manusia itu dengan agama, bahwa agama itu sendiri yang menjadi penghalang. Maksudnya yang menjadi pembatas agar akal tidak menjadi
kabur. Akal tidak menjadi semena-mena menentukan sesuatu. Ikhwatu iman rahimakumullah. Salajengna ayeuna lebet kana anu tadi kusim kuring diaoskeun nya kaitanana kecap jeung agama, akal jeung agama. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nguningakeun ngadawuh dina hadis riwayat Muslim ayat ke-8, punten nomor ke-8. Ieu katelahna hadis Jibril. Nalika malak Jibril sumping ka Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, Nabi Muhammad nuju sareng para sahabat, kitunya. Terus ieu jalmi, ieu malak Jibril nyerupakeun janten jalmi kaayaan tegep, rambutna hideung bersih, nya. Anggoanana bodas bersih, tegep kacida, jol mayun ka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus ngadekeun dua tuurna kana tuur Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus tumaros mal Islam, mal iman, mal ihsan. Nah, nalika ditaros mal Islam, Rasulullah ngadawuh, al Islamu an tashhada an la ilaha illallah. Nah, ini orang rebet karena rukun Islam. Ya. Jadi nalika aya kekecapan dina Al-Qur'an boh dina hadis, uhdi kanu tadi dijelaskeun. Urang kedah tiasa nyimpulkeun, oh nu disebut Islam teh iya aya 5 gitu. Terus anu disebut syahadat teh geningan antas syahada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Oh eta geuning disebut syahadat teh. Tah eta kaitanana teh gitu. Maka urang kudu tiasa nyimpulkeun, maka engke ieu lumpatna kada sikap urang dina ibadah ka Allah, tambah yakin ka Allah Subhanahu wa taala yen urang teh wangsul deui kana nu mimiti tadi diyugakeun ku Allah kanggo ibadah ka mantenna. Eta wungkul tujuan hidup urang mah. Sedengkeun aya jalmi anu ngagaduhan asumsi atanapi anggepan yen tujuan hirup manusia nganungkul ka bates ku harta, ku tahta, ku wanita. Sedangkan eta sanes tujuan hirup urang sadayana. Eta mah ngan saukur sarana hidup urang sadayana. Pikeun naon? Pikeun ibadah ka Allah gitu. Jadi sanes tujuan mung sarana hidup. Ikhwatu iman rahimakumullah, antas hada an la ilaha illallah. Eta nu disebut Islam anu kahiji teh syahadat. An la ilaha, tidak ada Tuhan. Ciga nu tadi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, penjelasanna teh la disebutna nafi yang meniadakan. Ya. Terus ilaha Tuhan, ini disebutna manfi yang ditiadakan. Jadi yang ditiadakan itu siapa? Tuhan. Tuhan itu tidak ada. Ya, illa kecuali, ini disebutnya isbat yang menetapkan. Gitu. Allah ini disebutnya musbat yang ditetapkan. Jadi Tuhan itu yang ada hanya Allah. Eta kesimpulanana gitu. Jadi sikap urang sadayana kapayuna teu kenging nyarekatkeun Allah sakitu. Boh eta syirkul asgor, boh eta syirkul akbar. Syirkul asgor mah eta nya sok aya ngancik nya sewaktu-waktu dina diri urang, maka urang gerak-gerak kebuat balik deui ka Allah. Sebab eta bisa ngabahayakeun diri urang, balasanana ku Allah suhkon kaditu cenah. Maneh mah ibadah teh lain karena kami, karena hayang dipuji manusia. Indit
suhkon surah Allah teh. Akan bahaya gitu nya. Nah eta konsekuensi logis namina nu kitu teh. Ikhwatu iman rahimakumullah. Wa anna Muhammadan Rasulullah. Dan bahwa Muhammad itu adalah utusan Allah. Eta nu disebut syahadat. Nya, nu kahiji teh. Terus anu kadua, wa tuqimas sholata. Jeung anjeun ngadegkeun salat. Nah, kitu nya. Nalika urang ayeuna nguping atanapi ngadangu salat, nu kabayang naon? Oh, urang teh kudu wudu heula. Kudu susuci heula. Keur nyanyabaan tiasa urang tayamum. Keur nyanyabaan tiasa urang dijama kosor. Kan gitu nya. Oh nya salat takbirna kudu kieu. Nya, nyimpen pandanganna di dieu. Rukuna kieu, itidal lagi sujudna kieu. Iftirasna kieu, tasahudna kieu, sadayana urang terang. Nalika disebutkeun salat. Tapi nalika ayeuna disebutkeun salat, sedengkeun aya nu can apal urang teh ulah cicing. Dina agama aya urusanana. Punten dina agama aya ahlina. Zaman kiwari al ulama warasatul anbiya. Ari ulama teh pewaris para nabi. Nah gitu. Ikhwatu iman rahimakumullah. Ya. Tah, parentah salat seueur pisan kapananya dina Al-Qur'an wa aqimus sholata diparentahkeun kecapna amr parentah teh. Gitu. Dina kaidah usuliyah disebutkeun al aslu fil amri lil wujub hatta yakumad dalil punten sanes eta nya lil wujub. Tah, asal tina parentah teh nuduhkeun wajib. Nya. Tah maka urang sadayana dina mahamkeun ayeuna ngadangu salat, maksudna salat 5 waktu we heula. Maka tos gaduh angkehan oh nya wajib, teu kenging dikantunkeun. Saur Rasulullah mantarokas sholata muta'amidan faqad kafaro jiharon. Sing saha anu ninggalkeun salat teu ngalaksanakeun salat sedengkeun manehanana kayaan sadar nya teu kahalang ku nanaon faqad kafaro jiharon. Maka manehanana geus kafir secara terang-terangan. Nauzubillahi min zalik. Tah gitu. Terus aya kaidah deui. Al amru bisyai'i amrun biwasailihi. Dina kaidah usuliyah. Parentah kana hiji perkara, parentah oge kana wasilahna, kana terlaksananya suatu perintah itu. Kana jembatanana gitu. Wasilah disebutna. Jadi nalika diparentahkeun salat, maka aya parentah pikeun wasilahna. Naon wasilah? Pangna ditampi ngarah salat teh sah. Naon? Abdas. Kedah wudu. Maka eta oge jadi wajib. Gitu. Tah itu gambaranana ikhwatu iman nalika kecap salat, nalika kecap zakat, nya anu katilu watu tiaz zakah, teras watasuma Ramadana, ieu mah tos uninga urang sadayana. Tapi ngan seukur nambihan wawasan, oke jadi penguat pengetahuan urang, sangkan teu sagawayah dina nyimpulkeun kekecapan teh. Sangkan cing tarapti urang dina bersikap tina pemahaman urang sadayana. Tah gitu, ikhwati iman rahimakumullah. Nah, eta anu disebut rukun Islam teh aya 5. Ya, maksudna ieu teh mangrupikeun persesuaian, nya munasabah antara urang salaku manusia anu dipaparinan akal ku Allah sareng agama anu ngaping naon bae anu dianugerahkeun ka urang salah sijina akal. Jadi akal eta teh nu ngapingna agama. Sedengkeun nu ngaranna ibadah teu tiasa disorang ku akal urang sadayana.
nya salah sawiosna teu tiasa di rojang ku akal. Kan acuan ibadah teh la ilal masyayikh, lain karena guru. Nah cek guru abi mah da kieu sanes. Sok sanajan nu ngajelaskeunna guru, kade ulah lepat paham. Teras awil madzahib sanes dumasar mazhab. Cek mazhab imam sanes. Eta mah wasilah namina teh. Sanes rujukan pokok sanes. Sanes masodir. Ya, sanes masodir ahkam. Tapi eta mah wasilah. Awil mawadi lain dumasar tempat. Di Arab jeung di urang beda. Kan gitu. Awil robitatil jinsiyah sanes dumasar organisasi, partai sareng sagala rupina. Dina ibadah mah gitu nya. Awil akli sanes dumasar akal. Nya. Awil syuuri lain dumasar perasaan. Ya nalika ya aya layon di payungan bade ka pajaratan teh. Nah di payungan cenah panaseun kan gitu. Nya waler atuh ku urang teh. Geus tong dikurebkeun ngapeun kan gitu nya. Konsekuensina teh gitu. Jadi bukan berdasarkan perasaan. Awil adati juga bukan berdasarkan tradisi, adat istiadat di daerah setempat tidak bisa. Nah dari dia mah biasanya pembagian waris teh nalika si bapa mau teh teu waka dibagikeun harta si bapa teh. Ngantosan heula si naon namina teh? Si mamahna ngantunkeun cenah. Nah sabab hartana gono gini, kitu hargana bersama. Hese misahkeunana. Terus kewe dibagina urang bagi rata cenah. Kan teu tiasa kitu nya. Dina ilmu paroid ilmu waris mah. Nah jadi itu bukan acuan ibadah. Walakin ilal Quran was sunnah eta rujukan nama. Ya, balik deui kana Al-Qur'an jeung As-Sunnah. Terakhir saur Ari bin Abi Thalib nya nguningakeun dina Al-Hidayah ieu diuningakeun kitab Al-Ustad Aceng Zakaria rahmatullah alaihi. Saur Ali bin Abi Thalib qala anjeunna sasauran laukana dinu birra'yi lamun mah gitu nya ad-din agama Islam teh dumasar akal ra'yun nya maksudna mah akal lakana asfalul khuffi aula bil mashi min a'lah maka tentu baik nya ngusap luhur ngusap dampal sapatu teh leuwih hade tibatan luhurna kela paham teu bodoh ka dia teras heula saur Ali bin Abi Thalib wa qad raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala zahiri khuffaihi sedengkeun abdi ningal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngusap luhureun dua sapatuna gitu. Jadi ieu teh aya hadis dina riwayat Muslim. Gitu saur Rasulullah teh ja'alan Nabi punten saur sahabat nya. Saur teh ja'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam salasata ayyam wa layaliyahunna lil musafir. Ya. Nabi Muhammad nangtoskeun kanggo musafir, kanggo nu nyanyabaan, 3 dinten 3 wengi. Ya. Wa yauman wa lailatan lil muqim, sareng nangtoskeun sadinten sawengi. Ya, kanggo naon? Yakni fil mashi alal khuffaini. Gitu. Dina perkara ngusap 2 luhur sepatu dina waktu wudu. Jadi keur nu mukim mah sadinten sawengi batas waktuna mah. Tah keur nu nyanyabaan mah 3 dinten 3 wengi. Nya, ulah langkung ti dinya. Nah, jadi tos abdas, tos ieu ngusap, mastaka, cepil. Tah, sapatu ieu teu kedah dilesotkeun, teu kedah diudar, nya.
usap we sekali kedua panangan gitu. Eta tiasa diusap luhurna gitu. Kanggo musafir tilu dinten tilu wengi, kanggo nu mukim sadinten sawengi. Eta riwayat Muslim kan gitunya. Tah, maksudna saur Ali bin Abi Thalib lamun mah agama dumasarkeun akal, maka Rasul bakal ngusap dampal sapatuna. Nah, sabab anu kotor teh dampalna, lain luhurna. Nu dibersihan pasti dampalna, nu kotor dampalna. Tapi Rasul ngusap luhurna, nuduhkeun yen agama ibadah ka Allah Subhanahu wa taala teu meunang ku urang sadayana di otak hati ku akal. Nah, kitunya ikhwati iman rahimakumullah. Beuwih raos sakitu anu tiasa kadugikeun, mudah-mudahan aya guna katut mangpaatna khususna kanggo simkuring, umumna kanggo palawargi sadayana. Tutus langkung ke panghalang bobosa panon carang sapakan, mugi agung cukup lumur jembar siak sami, ngahapunten kana kairek talinghan simkuring. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.